Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari ieu eta hiji pasal. Surutul Fatihati ari pirang-pirang syaratna maca Fatihah. Asyaratun eta aya 10. Atartibu ari anu kahijina eta kudu tartib. Wal mualatu jeung ari anu kaduana eta kudu tuluy-tuluy. Wa mura'atu hurufiha jeung ari anu katiluna eta ngariksa kana sakabeh hurufna Fatihah. Wa mura'atu tasdidatiha jeung ari anu kaopatna eta ngariksa kana tasdidna Fatihah. Wa alayaskuta jeung ari anu kalimana eta yen ulah eureun si jalma saktatan tawilatan kalawan eureun anu lila. Wala qasirotan jeung ari anu kagenepna eta ulah eureun si jalma kalawan eureun anu sakedeung. Yaksudu ngamaksud si jalma biha kana itu saktah qat al qiraati kana megatkeun bacaan. Wa qiraatu kulli ayatiha jeung ari anu katujuhna eta maca kana sakabeh ayatna Fatihah. Wa minha jeung eta tetep tina sebagian ayat Fatihah eta al-basmalatu maca bismillah. Wa adamulahni jeung ari anu kadalapana eta teu ayana cadel al-mukhili anu nyacad bil makna kana makna. Wa antakuna jeung ari anu kasalapana eta yen kabuktian maca Fatihah halatal qiyami dina nalika tingkah nangtung fil pardi dina salat pardu. Wal asiru jeung ari anu kasapuluhna eta ayasma'a yen meredenge si jalma nafsahu kana dirina si jalma al qiraata kana bacaan. Wa alaya takholala jeung yen ulah nyela-nyela ha kana Fatihah naon dikrun ajnabiyun dikir anu sejen. Faslun ari ieu eta hiji pasal. Tasdidatul Fatihati ari pirang-pirang tasdidna Fatihah arba'a asarota eta aya 14. Bismillahi ari tasdidna lapad bismillahi fauqa lamir rohmani eta luhureun fauqa lami eta luhureun lam ar-rohmani ari tasdidna lapad ar-rohmani fauqa ro'i eta luhureun ro ar-rohimi ari tasdidna lapad ar-rohimi fauqa ro'i eta luhureun ro. Alhamdulillahi ari tasdidna lapad alhamdulillahi fauqa lamil jalalati eta luhureun lam lapad Allah. Rabbil alamina ari tasdidna lapad rabbil alamina fauqal ba'i eta luhureun ba. Ar-Rahmani ari tasdidna lapad Ar-Rahmani fauqar ro'i eta luhureun ro. Ar-Rahimi ari tasdidna lapad Ar-Rahimi fauqar ro'i eta luhureun ro. Maliki yaumiddin ari tasdidna lapad Maliki yaumiddin fauqad dali eta luhureun dal. Iyyaka na'budu ari tasdidna lapad iyyaka na'budu fauqa ya'i eta luhureun ya. Wa iyyaka nasta'in jeung ari tasdidna lapad iyyaka nasta'in fauqal ya'i eta luhureun ya. Ihdinas siratal mustaqim ari tasdidna lapad ihdinas siratal mustaqim fauqas sodi eta luhureun sod. Siratal ladzina ari tasdidna lapad siratal ladzina fauqal lami eta luhureun lam. An'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin ari tasdidna lapad an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin fauqa dhadi eta luhureun dhad walami jeung luhureun lam.